calikna patonggong-tonggong sok nongongan si Aa. Nah, mamak pali dia mah. Kepikir saketik mohon. Alhamdulillah sok. Mamaknya nak hiji, apanya nak hiji? Mengtahun-tahun kapongker hidup di udak-udak ku mama sangat hidup tiasa ngahuapkan huapan ti mama sangat tiasa mak hidup di utak dari ku mama di huapan dari ku apa yang mengeruping huapan paluntung kanya ah kanggo hidup duaan anu bade diajar rumah tangga maka mamahnya nak hiji apa nyalaki sakedap mama ditahan hela ma sakedapnya ma sata acan dipasingkeun mama cepung angkeutna mah mangga dikawitan tu ngaoskeun bismillahirrahmanirrahim ah mangga dipasingkeun mah ah alhamdulillah so, salim ka mama bager alhamdulillahirabbil alamin hatur nuhun mama mama kapengker bapak sinarang aa majeng nah aa diluapan kurakana biasana huapan ti rakama tara tara alit-alitnya sakeupeul diweuweulkeun biasana teh. Mangga Aa dicepung heula angkeutna Aa, Bapak dicepung angkeut Neng. Dikawitan ku ngaoskeun bismillahirrahmanirrahim mangga dipasikeun Aa. Alhamdulillah. So, saling bageur ka Aa sinarang ka apa? Hatur nuhun, mangga. Hatur nuhun apa tiasa calik deui ka depan calikna? Mangga. Geris kaset anak inget tadi mah huapan panuntung kanya ah ti mama sarang nama huapan pertama ti neng ka aa oge ti aa ka neng tawisna hidup ayo nama kedah satia satuku ke pasangan hidup kedah salamina si tanya ah pilih silih pika asih si pika dede nah gitu bager ayana urang pinton ke tinggal ke urang sayana bu pertama kanya ah ti neng ka aa oge ti aa ka neng sab bager nyana kici ewa. Nah, gitunya. Mohon. Aa, tetep soca neng sing antep bager. Teteh, neneng, tetep soca aa sing antep. So, pilarian liangna bila lepat ngelepetkan. Atau saat tinggal liangna bager. So, dikawitan mengoskan bismillahirrahmanirrahim. Ah, masih ke? Alhamdulillahirrahmanirrahim. Masih bager, Bapak Impayun. Nah, tas tiru gereher ke helak, ha? Tiga dipasihan, tenang, ada di jantan raja, masa lain lagi dipasihan. Ah, gitunya, aduh, gusti. So, neng nyanak hiji, aa nyanak hiji. Nah, gitunya. Tiga wakad ya, saya penhela tuang ngenana. Rok neng pasikan ke aa, doa pasikan ke neng. Caketkan kena lambai, pamitas caketkan kena lambai, namanya disedot. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, gusti dipanggil. Atas apa kenging basa? So, kirang kene eut kunyalira. Ti kawit ayeuna tilas neng tilas aa teu aya bahasa geuleuhnya. Tos jantan suami istri mah teu aya geuleuh ah tilas aa moal insyaallah ya bager. So, masih kena aya babak katilu bager, carina masih papayun-payun. Kumaha sareng ku apa pantos disajikeun daging asap. Anu ngadengkak namina eh orang dia mah keterangan ya teh timbang tipalihan mana bu keluarga pamaga teh mangawi Cianjur lah gusti di Cianjur ayah lo gitu bu ayahnya ayah sadaba kakak sami bager nabi nak nih dina babetot-betot bakakak ieu aya simbol kanggo hidup duaan rizka ka sorang dina kahirupan rumah tangga hidup ka payuna. Saha nu kenging babeulahan anak pang ageungna eta nu ageung nya anak hokina duka neng duka aa urang saksian ku sadayana utamina mah ngadoa siang wengi saatosna hidup dipikahkeun ku mamah sareng ku apa mudah-mudahan salamina diparakeun rezeki ku Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin teking geus teuing bagernya eta ngan hiji jungjungkeun ka luhur hayamna jungjungkeun eta ngan dua dikahanapkeun tangan tilu diputerkan, digoyangkan lah ayamna. Tinggal kali betul. Aduh, pinter ngegoyang sama si Aa atas juaranya. Upami terus diputerkan gitu, kayak ditayang di etang dari duit katilu, namanya dibetot tanya. Siap, Aa? Iya, tuh menitas ngacung ngejempolnya si Aa. Jempolnya ngacung teh, ah, besok kemana wae, esok siap. Hiji kaluhur. Dua, kahandam. Tilu, digoyang, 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 goyang penganten. Siap, neng keras, apa diuriankan? Puyurkan keras, indu kalele. Siap, so. Satu. Dua. Tiga. Cung, acungkan. Aa, acungkan, neng acungkan.
Aduh, iya masana samingnya aa keing dada, nengkeing dada. Aa nengkeing paha, aa keing paha sami. Namun aya kalangkunganna aa mah keing anu wajuleuna ku aya. Eta tanda perkasaan si aa masih kana dicecepeng, tangke mah wengi mah bakal janten milik neng. Sok simpen bageur. Simpen, tanu ageungna disimpen. Tawisna rizki nu ageung ku hidep tabungkeun. Kanggo kahirupan hidup kapayuna nu alitna dicepeng kuduaan tuang sasarengan sok pilihan ku neng daging nu mana nu raos dituangna pilihan heula mohon sok bageur atos nya dinten ayeuna hidup nuju jantan raja sareng ratu dirias ku teh Jihan Nur Ajijah ti Satria Wedding anu sakitu geulis rancuditna neng nganggo siger si anu tara-tara ge nganggo belangkong ngaku bendoknya duka serak duka logor gak dipaksakan lah yang ditar ayah nama diambil tenolak katakan riasnya ya bagus beli di lantos ulang eta ping-ping tak ar-a-a diaduk karena siger neng sok badan tenhela neng badedeng dek kemana aa badedeng dek kemana sok ngobrol hela neng ngobrol hela aduk jaspe sok singlaras di pengahayam lah saya lurus kene sok lurus kene ya terus gitu wae atas ayah keputusan anak atau sok siap tinggal ikan ping-ping nabah ger hiji caketan bapak, dua langkung caket sekedap ya pak sekedap apa dipotong sekedap tilu dikil bager tahan lah sayang tahan tahan lah dua jam tahan tahan lah atas iya tuh kotak lapar atas kengi mana pak aduh betahun kene tapi kok hatena cuman yang gitu alhamdulillahirrahmanirrahim tos bager cekap disimpen wae kirang mangke nyuhunkan ulangkung kak nengnya alhamdulillah mudah-mudahan luakan kurang sadana iwa pantai sanes air langkul tapi sing sahwa pelingkung salamida amin ya Allah ya Rabbal Alamin rupilah pangitan kanggo acara sawer maparantos tadi pangitan simpuring ma tugasna mung dua acara atau pangitan simpuring undur diri apunten diri dina waktu simpuring anak iya acara ya bahasa nuteros dina mana halus sadayana nyongkun apunten saageng-agengna tawakub saageng-agengna simpuring undur diri billahi daya wa taufik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semangat kapara tatamu bari ngiringat bari ngadoakeun deui ka panganten diaturanan mangga malajeng tina naik tina tangga pali katuhu lungsur tina tangga pali pencang.